Alhamdulillah, geuning para wargi sadaya dongeng enteng. Nu judulna nyaeta Gansal Hapi Karangan Wan Ahmad. Ayeuna urang pungkas bae para mitra dina bagian ka36. Mang Jaya ngaturkeun nuhun kasugri kaom dangu. Kalayan atas nama admin oge sareng kru sadaya ti Mang Jaya official ngaturkeun nuhun. Ulah kirang kriang nyaha punten bilih kirang cenah dina nya ngadugikeunana kitu para mitra margi Mang Jaya sapara kanca sareng admin sareng kru sadaya nya ngarupikeun naon nya kitu nya anu ieu para mitra sadaya hartosna mah ngadugikeun ieu ngalayanan mitra sadaya para mitra ngalayanan mitra sadaya anu peryogi hiburan ku dongeng enteng kitu di antawisna mung cak kitu teh para mitra aing ngadongeng teh atuh pan disebatkeun disae-sae sangkan hade dialus-alus sangkan mayus saur Wan Ahmad ge sakali deui saur Wan Ahmad oge Mang Jaya ngahaturkeun nuhun ulah cenah para mitra sadaya kirang-kirangnya ngahapunten dina seueur kalepatanana pon kitu deui bilih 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 aya nu kasabit nami kasabat tempat kagambarkeun lakuning perlampahan para mitra sadaya berarti sanes nyebatan nami sareng tempat para wargi sareng henteu ngagambarkeun perlampahan mitra ieu mah mung sakadar nami wungkul aya dongeng teh disebatkeun tadi ge pan mohon teu kedah diulang deui mitra panerus uninga janten para mitra nyakitu tele sakali deui para mitra atuh Mang Jaya sareng Wan Ahmad ngaturkeun nuhun. Sakali deui tadi ge disebatkeun bilih nu kasabit nami kasabat tempat apunten kagamarkeun lakuning perlampahan apunten mangga urang pungkas we dongeng nu judulna cenah Gansal Hapi Karangan Wan Ahmad dina bagian ka36. Atuh dina akhir katana Mang Jaya ngaturkeun nuhun sakali deui ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina seueur kalepatan sareng kakiranganna. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Gansal Hapi karangan Wan Ahmad dina bagian ka sabaraha para mitra? Oh, bagian ka36 manganyangakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana carios nyambung judulna Gansal Hapi dina bagian ka36. Para mitra sadaya, pikeun ngalengkepan ye carios, tarung antawis mamajengan Buhori sareng Prabu Bego Ireng supados nanteh lancar ye carios. Aya di wangsulan di Mang Jaya. Kaemut ku ajengan nyang mangsa eta merukeun raja di raja nagara Siluman, sabot awak Prabu Bego Ireng keur ngajajari jegan kene. Engal anjeunna namprakeun kadua dampal panangan kiwa kalih tengen munajat ka Allah Azza wa Jalla. Dipaparin kakiatan kanggo meruhkeun Siluman anu keur nyiptakeun bancang pakebuh ka urang Cikijang. Lambayina embut ngalapadkeun ayat-ayat suci, batin nganteng muntangan tarik kasalametan natrap pikeun manusa ariman. Tanaga disupusirkeun jurus pamungkas digunakeun. Ngacorela taning kilat, sarira ajengan dirupama ngabelesat ka dia jamparing leupas dina gondewa. Salabar peureup tangan dihemat, ngala kana beungeut Prabu Bego Ireng. Harita keneh anu leungeuna keur dipake nungku panceuli. Hayat cedak. Aduh, ampun, buruhari ampun, ampun, ampun. Ampun kaula taluk kaula halu beungeut kaula sapanjah panas, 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 kaula panas, ampun, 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 ampun. Cik kurowok Prabu Bego Ireng. Demi awakna nepi ka ngajengkang. Kawas dipangpengkeun ku hiji tanaga maharohaka samalah ngan kalayang we awakna ngalayang ka awang-awang mubus ka jero haseup nu ayang-ayangan
kerles lengit mulang dari kanagarana di punculut Gunung Koromoy. Nutara kasorang suku manusia ilahar, kajabati manusia manusia sasar, nuhayang nukerken perkara nu gede, karena raja kaya kayaan pohara saeutik mun dibandingkeun jeung ancaman Allah Subhanahu wa taala. Kasing saha jalma nu geus musyrik mangka geur arep-arep jaga-jaganing jaga di yaumul hisab. Anjeuna baris narima azab nu pohara bangetna. Para mitra sadaya, barang awak Prabu Bugu Ireng geus leungit ajengan bohori enggal ngabujeng deui kaburuan Imah R.K. Sodi, anjeuna ngaraos malam ka para santri nu keur ti hotat merangan Wadya Balad Siluman mangrupakeun bago. Dugi kaburuan Imah R.K. tetela para santri dibarantuan ku pangisi lembur geus bisa ngadesek bagong pada ngudag bari pada nareungeulan dibabuk suku ditampol bangus dipahperal kekemplongna tung nepi ka tinggaruwi patarik-tarik. Tuluy buriak lalumpatan ka palebah pamentasan nya eta walungan anu hanjatna ka tegalantea. Nyaksian kaayaan kitu puguh para santri katutra hayat Cikijang beuki sumanget. Bagong anu bangbrat tuluy diarudag bari anger ngarulang-ulang paneungeul. Anu marawa bedog ngulang-ulang bedogna, nu marawa ruyung muter-muterkeun ruyungna. Nepi ka disada semunga hiung, pokona mah kabeh oge beuki sumanget, sapedah karaman geus kabeh bangbrat. Nepi ka sisi walungan jero sakedapan bagong ting rarenyan, tapi ngan ukur sakedapan tuluy tinggal jebur. Ngarajleng ka walungan ting arasoe ngojay nuju ka peuntas beh ditung. Mungudag munguh ayeuh-ayeuhan asa ka indit ting gorowok bari geus burber maledogkeun batu. Sakeunana rea nukeuna kana awak bagong nukeur ting arasoe keneh, tapi rereana mah nya ngabulasin. Tuluy udag bali teteh para mitra diudag cenah kunu sejen. Pokona mah euy jangan diberi ampun atuh, bunuh saja lah semuanya euy. Hayu udag semua. Cek gorowok hiji lalaki bari geus tatan-tatan ngajleng ka walungan. Iya, mari kita tuluy udag-udag euy. Alah, dimampusin saja tuh biar kojor lah. Cek nu sejen bari sabelewerna maledogkeun batu. Ganyang we ganyang, hayo kania ganyang euy lah. Pokona mah biar lulus saja. Nu sejen teu weleh para mitra. Pagede-gede gonggoro genggerong ngagorowok bari babetan. Atuh teu mangga pulia. Nu geus karbitna asa kaheujeunkeun gas karbitna durut-durut kenal wet dari sada. Tapi kabeh nu keur katungkulkeun ku udagan taya nu malire iwati diri manehna nu sungar sengir kawas me keur ngasin. Bagong kabeh geus haranyat katenggalan atuh ngaruda geus dilungjleng laluncatan ka walungan. Tuluy ngarojay ting arasoy hayang ulah nepi ka leungiteun udagan. Barang anyog katenggalan R.K. Sodik gancang mepelingan. Rahayat nulemor ma ulah wani-wani teuing megapun RK mepelingan. Perhatian, perhatian. Yang tidak bawa pakarang, tidak bawa gagaman, jangan harap teuing atuh ahya bising bagong malikan ke. Atuh nukeur nyebrut mudang jadi tinggal rarandeg. Jadi soak barang ras inget kana pepeling RK. Nya ari mawa gagaman mah ngan edas we ari geus nangtung hareupeun mah teh ujug-ujug ngariut lirjukut riut ka oyageun murungkut sapada harita. Sekretaris RK cacak sakit engap geura da kanceg teu eleh sumanget ku batur. Nangtung digireun RK Sodik bari amakna geus reng hapranyung dibarung ku batukna godro. Sabotkeun kitu jorelat jeleng aya nu loncat ka hareupeun rombongan RK. Puguh wae nu keur narangtung ngawaskeun bagong teh kaget lain memeueusan. Geus ngarulangkeun gagaman rek dipake neunggeul ngan kaburu aya nu ngahulag wubuh simaan. Ulah, ieu mah mama. Luh, mama jangan borhori, alhamdulillah salira rawuh. Tanya RK Sodik bakat kubunga. Boro mama teh geus soak jang RK ari sugan teh pada ngaraponan. Saur ajengan bari ka kuping gumujeng. Aduh, mama mugi dihapunten we rayat abdi sun. Anu manawi teh sun Siluman. Cek RK Sodik sabalakan. Ih, kapan Siluman mah lain geus bangbrat jang RK? Tu geuning katangan katara keneh juringkangna. Nang mamanha kinjeng-kinjeng moal warang sulih ngeta kitu. Maksud mau marul hideung kitu kapan hareup ka eunisan geus? Cek RK Sodik tumanya deui. Bari ngawaskeun kanu keur ting bretek. Geus rek asup ka pileuweungan. Insyaallah. Moa nepi ka daratang deui ka lembur urang jang RK. Tuh geura mega di Jomantara meni kandel kitu jang RK. Asana mah tetepi hujaneun. Saur ajengan Bu Hori paringa ka Jomantara.
kabeh nu araya didinya gentak taranah barang silih kana mega nu pohara kandelna. Katara pagulung-gulung mutuh matak pika keungeun nu nyaksian. Purinyai keleger gelap mimiti nemongkeun karohakaanan. Dorok-dok beh ditu aya tangkal kalapa kabentar. Penggas meh satengahna tuluy rubuh urut hurung ka hurung. Purinyai nu araya didinya gancang narungkupan celi bari barawa bacaan. Keleger gelap bisada deui. Cungkel-cungkel aya sababaraha bagong nu kabentar ku gelap. Nu nyaraksian carolohok bengong bari kawas anu hareugeun. Nya oge nu kabentar gelap teh sato nu keur pada ngungudan. Tapi bet ketirnya ari nyaksian akibat nama. Purinyai harita purinyai gelap, lir nureknya angan satungtung kebing langit, satanggalak ing jagat. Kabeh gancang ngalabuhkeun maneh ting kudupung bari nungkupan ceuli. Kajabi ajengan buhorino tetep ngadeg lambaina embut ngalapadkeun ayat-ayat hak, panyinglar pancabahaya dina salebeting mana. Teras munajat ka Allah Azza wa Jalla. Para siluman nu jirimna bagong teh geura tutumpuran. Barang pet purinyai gelap teh leungit geleger kadenge sora gelap saleser meuni ngabeledag tarik naka bagong ting jalungker deui ka bentar kari dua deui nu kakara nangtung teh nyaeta bagong bodas jeung bagong bureuyeung beuteungna tapi memeh anjog kawates leuweung purinyai beledag sora gelap meuni patarik-tarik cungkel cungkel dua bagong ting jarungkel ka bentar para mitra ana cep kaya jempe meuni asa simpe simpe teh ceuk pangrasar haya cikijang mah sepi jempling rehe comrek lir upama di tengah pakuburan. Puriding bulu punuk rahaya cikijang ujung-ujung ting puriding ting puringkak hawar-hawar para mitra di palebah bagong anu pang panerina kabentar gelap aya sora lalaki menta dulu tulung tulung tulungan kuring bokna teh sakitu hawar-hawar tapi matak piwatirina keur kulu mengisna. Korejat salira ajengan buhori radang orejat tiasa ngajudi para mitra naon rupa nu kajadian di sisi leuwih. Engal anjeunna malik ka RK Sodik ngong sasauran ngajakan ka RK Sodik muru kanu keur sakarat awal. Yang RK yuk urang bujeng ka ditu geura yuk mama mati payun yang RK nya sok tuturkeun saurna corelat salira nanga corelat taning kilat. Sakiceup RK Sodik sekretaris Katut Rahayat ngeureuh hanyat ka Tegalan geus kaleungitan tetenyoan. Atuh para mitra teh sirikna paheula-heula RK Sodik Katut Rahayatna nuju ka palebah datangna sora. Barang serog kabeh teh sirikna marolotot mata simeuteun. Kacaangan ku sinar obor kari bagong bodas we nu kasampak teh bugang nu sejen mah kabeh geus daya urut-urutna acan. Dupi bagong nu sanesna kamaraana mama? Tanya RK Sodik kebek asa heran. Ajengan anu nujung ngadeg harita teh bari ningal anu keur kokosodan ka kuping ngawaler rada halong. Sigana mah geus marulang deui ka nagarana, jang RK. Ka nagara? Ka nagarana kumaha, mama? Nya ka nagara siluman, jang RK. Upama teu salah mah katelahna teh nagara kahuripan, baler ajengan meniku daria. Sarengsena ajengan buhori sasauran. Nu araya didinya ting koleset cilih deketan. Samalah teu sirikna silih pun tangan ngantolkeun awak nepi ka kawas nu rapet. Sabot keur kitu kabeh ngawaskeun bagong bodas anu keur sesegrok. Kabari anger kokosodat ana brai-brai teh bulan ujug-ujug nemongan. Caang ngebrak sumorot perak sinangling nepi ka kabeh tarangah awahing ku heran. Naha bulan bet karek nemongan. Bareng jeung tarangahna si horeng si mana horeng mega hideung nu pohara kandalna teh geusirna. Wiyati meni kulenglang sang badra nu keur sumorot kawas dikubeng ku gelang gaib. Nurupana bodas bentang sulintang baranang lir muruk mutu manikam dina amparan buludru anu warna bulau. Estu hiji kaenahan di sagigireun aya kajadian aheng di wates lemur Cikijang nu jeung pileuweungan. Biasana para mitra mun bulan ngebrak bentang hampir teu katingal. Naung bulan para mitra teu pati jelas tapi hawa bersih bentang meruncul kitu biasana. Para mitra anu mulya nu tarangah gancang tarungkul deui ngawaskeun bagong bodas nu teu eureun-eureun sesegrok jeung guguikan kebeg tinggarebeg panon beuki molotot barang disidik-sidik keur diarawaskeun rei rei awak bagong terai-reian. Kusabab aya hiji perubahan sok sanajan eta perubahan teh teu katembung tapi saeutik demi saeutik robahna teh.
Mimiti katemong suku Bagong Bodas kekerjetan, awakna ngeleter lir upamanukeun aku setrum. Pokona sakujur awak Bagong Bodas teh tingkeleter, tingkerejet, mutuh matak pikawatir. Rai sukuna ujug-ujug ngagedean, kukuna robah barijil ramo-ramo nulaleutik. Rai katemong bitisan, bleg bitis jelema pingpingna tetepokanana cangkengna. Tuluy awak robah jadi waruga manusa. Karitina baheung kaluhur nu can robah. Masih kereh mangrupa hulu Bagong, ileg-ilegan. Siki panon gular-giler juuh kuci mata. Segerok kadenge sesegerok, Rai hulu Bagong mimiti katemong robah. Beheung leungit bulu jadi mangrupa beheung jalema. Rai celina nurancung teh para mitra. Seketung-tungna katemong robah, mangrupa celi jelema tului parobahan mapai kasabut hulu. Bukan halisan irungan mangrupa de irung jelema siakret. Dihareupeun jelema rea para mitra sadaya anu teu usik teu malik teu kadenge ambekadana acan ngajanggeleh hiji pangawak lalaki. Salhapi Erka Sodik ngagero bedas cacak geus cuceu. Beja ngeunaan juragan Salhapi sok mancala putra mancala putri jadi Bagong Bodas. Ari katemong kieuna mah teu burung colohok bengong. Juragan Salhapi geuning euy, ceuk saurang lalaki nu nangtung ngijireun sekretaris Erka. Hanya juragan Salhapi geuning. Temal sekretaris bari kawas sasari batuk godroh jeung renghap ranyug semu eungah. Nepi ka kieu-kieu na eta si Salhapi, kaamanan ngagereneng bari mencrong pangawak juragan Salhapi nukeur nanangan sakaratul awal. Ngasoheula. Para mitra anu mulia, mung ajengan buhori nu cuma lima, manahna sedih kingkin sungkawa kabina-bina. Barang parantos sidik kanukeur usik, eces jentre kanukeur nanangan sakarat, gog anjeuna gigireun juragan Salhapi gap nyepeng leungeun anu geus karasa meni camewek naker ngong anjeuna sasauran kieu. Yang Salhapi, ieu mama ujang. Ret panonan nu geus juhu teh ngareret jo segeruk we kadenge ceurik, mutuh matak ngeri kana ati. Ting seredet kena sela-sela hati. Mama, tulungan abdi mama. Tulungan abdi teh mama. Ulah dikieu-kieu nyeri panas. Tulungan abdi teh mama, tulungan. Sora lumengis menta pitulung teh ditema segrup ceurik barikanya nyerian. Mangkemen para wargi. Barang geus eceseun kana waruga juragan Salhapi gancang ngadeukeutan sungut kana ceuli Jang Misja. Pok ngomong haharewosan. Ya Jang, sakitu kawentar gelap. Tapi teu sing renghek pan galibna mari nu kawentar gelap teh sok renghek lin. Kateuing tumang lah puguh kuring keur hemeng ieu teh. Da nyari galibna mah saban-saban nu kawentar gelap pan rengheknya. Kalapa we teh nepi karubuh jeung hurung palebah urut nu kawentarna. Tema Jang Misja para mitra bari kurang kerung. Meres uteuk tapi weleh sok sanajan kurang kerung nepi katungtung halis patepung teu kapanggih marga lantarana. Sok padahal naon rupa barang atawa makhluk mun kabentar ku gelap, sok tutung renghek atawa geseng. Erka Sodik ngalieu kanukeur ting harewos basa kadenge deui sora juragan Salhapi nu beuki lumengis. Menta pitulung ka ajengan. Aduh, mama. Engal tulungan abdi. Kali ieu eta sadaya we abdi nya dihapunten. Mana? Ari kiwasnya mana? Teu milu meureun Salhapi sieuneun, ceuk Erka Sodik bangun ambekeun. Bari canyaho akiwas da mah geus ngababatang ka turuban bale awi anu geus unut ucutan. Pak Erka, hapunten abdi. Parantos ngadongkapkeun kariweuhan. Parantos mergasa Mas Paimi, Mang Obed, Ki Oji sareng nu sanes-sanesna. Oh, jadi ku sampean di perkasaan teh Salhapi, ceuk Erka Sodik bari ada kekeron. Tapi juragan Salhapi teu mali rek ka Erka Sodik, pok dimenta pitulung ajengan. Mama. Mama ajengan. Aya naon Jang Salhapi, ajengan enggal tumaros. Tulungan abdi mama, aduh, abdi teh sieun, sieun ka neraka mama. Karaos ieu geuning.
di dunia kini parados karaos panas abdi teh mama. Cek juragan Salhapi Poksang dina mangsa geus deukeut ka Tutaspati tuh para mitra sadaya. Karaos ku Salhapi akibat. Di dunia kini geus karasa panas komo engke para mitra. Di zaman akhir di neraka geus bagianna teh kadinya we para wargi sadaya. Aduh, hampura mama teh jang Salhapi, lain mama embung nulungan. Ngan perkara eta mah anging manten anu baris nangtoskeun Allah Subhanahu wa taala. Jang Salhapi jadi dumasar kana amal-amalan diri urang sabot keur rumingkang di dunya, jang Salhapi. Allah tangtos nangtoskeun baris kumaha urang kehirup di alam akhir. Waleh wae mama majang Salhapi boroning bisa nulungan ujang dalah diri mama pribadi ge can bisa nantukeun waler ajengan meniku DPDP mama tangtos tiasa nulungan abdi alim lebet ka neraka tulungan mama. Aduh kali ti eta hapunten abdi mama, hapunten mama abdi, hapunten. Cek juragan Salhapi mimiti ngahanyu. Ari jang diri mama jang Salhapi. Soku maha bae oge celik putih celak herang jang Salhapi estu cang padang narawangan balumbang timur jalan gede sasapuan. Ngan pangampura tinu maha ngampura. Eta lain urusan mama. Tangtuna oge estu ning urusan diri hidup pribadi sarang mantena. Sajabati eta mama teh sanggup nulungan hidup. Jaga-jaga ning engke sajabati eta. Maksud mama teh jaga-jaga ning jaga diaumal hisab. Ku sabab geus eces tur jentre sorga katut neraka gumantung kana amal ibadah diri urang jang Salhapi. Daya saurang ge manusa nu baris bisa nangtukeun. Sok sanajan cek upamana para wali nu satungkeming langit satangkerak ning buana pancatengah. Saur anjengan tandas naker kanggo anjeuna sapertos kenging kasempetan mepelingan kapada umat Islam. Kitu geuning para mitra akibatna lamun manusa sasar. Manusa-manusa nu kasarung laku kasasarnya lampa. Boroning di akhirat cacak di dunya keneh teu alang langka geus narima azab tinung anu maha pang. Janten abdi teh moal bisa katulungan mama. Walahu alam bimurod. Cek mama oge kana perkara eta mah lain kawasa manusia jang Salhapi. Teges-teges angin mantena Allah Subhanahu wa taala nu baris nangtoskeun. Ngan aya nas-nasna gumantung keneh kana kapangeran. Pokona mah maksud mama teh gumantung keneh kana kapangeran diri urang pribadi sajroning hirup. Tah kasarerea we nya kaasup diri mama pribadi urang pada ngalenyepan ieu kajadian. Nadenge kasauran ajengan Bukhari, juragan Salhapi beuki ngagukuk nyeung ceurika naon rupa kajadian tumiba kana dirina. Ngan hanya kal sok sanajan ceurik getih lolong seran hayang meunang ampunan, ceurik ngaluarkeun cimata getih pasti geus leuwir teuing kusabab kasingsaha wae nu sajroning lumampah sabajalan kahirupan bari kawas anu mangpang meungpeung tuluy mangprung. Tunggu dirarun cacang dirumpak tan wane janji Allah baris ngabukti azab nu maha rohaka geus disampakeun dina mangsa dihisab. Nu antukna juragan Salhapi urang Cikijang nukung singarana panjadi jelema pangjegudna bati sumegruk ceurik ngaguku bari bingung pangbalikan ceuk pangrasana kaayaan meni asa poek peteng dilalang sean mega hideung ngabelegedeg ngalalang sean harita teh jalan pangbalikan. Nasohela. Kumaha atuh antukna para wargi sadaya? Nu antukna juragan Salhapi urang Cikijang nu kungsi ngarandapan jadi jelema pangjegudna. Bati sumegruk ceurik ngagukuk bari bingung pangbalikan, ceuk pangrasana kaayaan meni asa poek peteng dilalang sean mega hideung ngabelegedeg. Ngalalang sean jalan pangbalikan. Tapi teburung oge aya urut tatanggana nu neundeun rasa watir ka juragan Salhapi. Gogaya lalaki cingogo gigireun juragan Salhapi nu keur ngahanyu. Sungut ditompokeun kana liang ceuli anu keur nanangan sakarat bari mapatahan.
Ngucap yang salhapi, sok ngucap astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Bibir juragan salhapi katemong embut, kawas rek nurutan, tapi tetela letah ngadak-ngadak rero. Samalah betului pego, tebisa pisan ngucap geni kecap naon oge. Ngan siki panon gular giler tului burial buncelik mulan. Panon teti balik katemong bobodas nabungkul. Pamustunganana tinaliang tikoro kadenge soranu nyeklek burileng, panon ngaburileng, kerejek awak nang ngerejek. Tului heras deh teusik temali, barang dioyagen kula laki nucingogo gigirinana tetelages oyag kabe. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Mangka tengetken kusarerea sa temen-temen nasa kabeh awak-awakan baris balik deh kasana tadi. Artina memeh urang mulang ka alam nulanggeng kudu suhud nyar bekel jeung kahirupan di alam jaga. Amin. Saur ajengan Bukhari bari ngarungkuhan dapal panangan tengen kana beungeut juragan salhapi panonu moloto teh disinapeureun. Peuting eta keneh para wargi sadaya. RK Sodik babarengan jeung setapna cucih ngarasanan rahayat anu nanangan karoroncodan kubu geus datang dibarengan ku aparat desa. Mantri polisi ti kacamatan geges daratan. Sakabeh pangeusi lembur Cikijang peuting eta menitaya nu bisa sakerjep-kerjep acan. Kabeh tarurun ti imah ngantang tuna geges teu marawa di gagaman. Bubuhan kaayaan geus dianggap aman. Isukna kare kaparlu. Si horeng si mana horeng aki-aki nu sok mineng ngalalakon nyeta aki wasda kapanggi geus ngababatang. Kabunian ku bale awi anu geus pucutan amburasu. Kitu deh kareka tangan Mang Odo jadi korban di rogahala kusato mangrupa bagong. Nunya tanak tayalian tiwa dia balad siluman. Atuh pancen RK Sodik beki katamahan wae nyakudu ngokolotan anu ngarurug layon. Nyakudu ngokolotan memeres imah nuraruksak. Boh ruksak ku hujan angin pon kitu keneh nuraruksak di talengaran ku bagong bayangan. So mantri geus diubaran ku dokter tipus kesmas nusarua we. Guragiru datang ka jero lemur luyu kana sumpah jabatan. Leuwih ngaheulakeun kapentingan umum batan kapentingan dirina pribadi. Poe eta lemur Cikijang nanangan tunggara rosa. Nu kaleungitan ingon-ingon geus taya nu malire. Nu kaleungitan kula warga wae pada kagarulung mah. Estuning dina palebah kituna mah. Rahayat di pelemuran teh kanal keneh rasa gotong royongna. Bareng sabilulungan yang hareupa naon rupa perkara nutumiba ka tatangga-tatangga. Pikeun sawatara poe mah Cikijang kawas nusuwum, robah kaayaan jadi narikolot sokomo lamun wanci geus mimiti reureupan. Sakabeh pangeusi lembur geus brubreg narulakan imah. Tuluy numpi sapiri umpi, sarege jadi ngahiji. Puguhing ari salaki jeung pamajikan atawa jeung anak nu leutik keneh mah. Saban peuting ngahiji, tapi satu tasna aya kajadian eta. Mitoha para mitra deuraga besare ngajajar jeung nu jadi minantu. Atuh sabalikna nu jadi minantu teu boga rasa kaganggu. Mitohana hayang sare bareng bari teu sirikna nyeret-nyeret oge. Nasoheula. Para mitra kaum dangu, ngan aya oge hikmahna ku ayana eta kajadian teh para wargi. Sakabeh pangeusi lembur jadi gorejag lamun geus cunuk mangsana sumujud madepkeun jiwa jeung raga ka payuneun Allah Subhanahu wa taala. Tarasugan heug laleda ngaahir-ahirkeun waktu salat, samalah meni katemong beuki saruhud tolabul ilmi anu saban minggu kalawan mayang diayakeun di saban masjid. Demi nu tablegna nya sesepuh ti pasantren we ajengan Bukhari. Ulama nu jumhur tapi tekenat DPDP. Handap asor kasing sahabae baid kukumain. Baid kudu kumain dipahing kudu umangke. Kitu deh ceng so mantri sok raja nyuluran nu jadi guru parang ayah halangan harungan. Tapi kusakumna pangisi lemur Cikijang di aramuman. Kusabab sok sanajan umur ngorakene katemong gesrek masagi elmu. Bekilila bekilila para wargi sadaya. Hari rupna di lemur Cikijang biasa deh. Saku maha bihariha bihara bihari. Nutani suhud kana tanina nu dagangnya suhud kana dagang. Bari dipahing naker milampah peta basilan. Cek upamana wae ngahaja maraling timbangan atawa malsukeun ajen barang. Kitu deh nu jadi paraga pagawe. Boh pagawe nagri, boh swasta baroga niat paheut, tekad deas alah batan wajah.
rek jejem ngalaksanakeun tugas di nagara demi kapentingan rakyat sakumna. Kalawan pinuh ku kajujuran dipahingna keur boga lampah basilan. Kusabab geus milu nyaksian akibat anu ditimbulkeun, pasing sahabaya anu teu panger kana ugeran. Tegugon tuhon kana papagon tanwane janji Allah Subhanahu wa taala baris ngabukti. Eta geus jadi kayakinan pikeun sakumna pangisi lembur Cikijang. Para wargi sadaya, Wiyati teuing kulenglang taya tedeng aling-aling giwang kara meni cangra sumorot cahaya lir perak sinang linggu mebiar ka madya papat. Aya saurang jajakan keur nangtung di luhur pasir beh wetaneun lembu. Wangwangan biur sampiung ngalanglang ka madya gantang. Nyipta deui naon rupa kajadian nu tumiba sawatara waktu kalarung. Leut sawatara waktu, lilana ngadon ngawaskeun ngalakmukna suhunan imah. Karek mudun deui kalandeuh leumpang maniku segut pinuh sumanget boga tekad ti poe eta. Diri manehna kudu ngasakeun sing sarwa elmu ning hak ti guruna nu jumhur. Ajengan Buhori Yuswana parantos majeng kasepuh pisan. Barang geus leumpang ngagandeang ka karek sidi, eta jajaka tayalian ti somantri, santri kakasih ajengan Buhori. Demi nu jadi tujuan hayang nepungan hiji awewe nu hirupna kawas jelema sulang seling. Ngan barang serog kaburuan imah ngupuk tetela geus rea jelema ngagimbung. Somantri ngaraneg bari tumanya ka dirina pribadi. Aya kajadian naon nepi ka rea jelema gancang disampeurkeun. Bulubus abus ka jero imah randeng somantri ngaraneg. Di patengahan nu heureut aya layon geus dijapapangkeun. Bari geus dirurub ku samping kebat. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Somantri ngagerendengkeun kalimah eling kanumur baning alam. Bari jeung Surti, awewe nu ngaranna panasib tina hirup berat beunghar mulang ka asal jadi masakat deui geus tilar dunya. Gek diuk gigireun layon samping kebat nu dipake ngarurub layon disingkapkeun. Panoneuteup beungeut anu geus pias konea sidik katemong tayalian ti beungeut Nyi Ito alias Nyi Masiti Masitoh tea reup teh samping kebat dirurubkeun rintih dakar. Dongengna ditamat para wargi sadaya. Duh, iwanya apanya. Kendugi kadieu carios nyambung judulna Gansal Hapi karangan Wan Ahmad. Aduh. Kitu para wargi sadaya. Mudah-mudahan sasireun sabeunyeureun aya nu tiasa dilenyepan ku urang sadaya. Atuh urang sami-sami lenyepan we para mitra, damang jaya ge mal mitra. Bari ngadongeng teh sok naon teh. Kadang-kadang ngalenyepan upami kalosan pisan pas para wargi sadaya. Dilenyepan para wargi sadaya. Dilenyepan atuh insyaallah ka para wargi ge nya kitu kene. Mudah-mudahan sakedik bahan katampi yen geuning kitu kajadian jalmi anu mumpang tina ajaran agama, anu mengkol tina jajar ajaran agama. Margi jelas para mitra jalan nuju kana hade jeung goreng teh ngabulung-bung duanana ge para wargi sadaya. Malah kadang-kadang jalan kana pigoreng pika gorengan mah kitu nya. Meni rada naon teh dialus-alus. Jalan hebat kitu, hebring ngageleser gitu. Tapi jalan pihadeun para mitra rada garek bok saeutik. Ream jalan ka jalan hadeu mun menggol cenah ka dieu kitu para wargi sadaya. Namun kumaha akibatna para wargi sadaya? Tos kagambar. Kumaha akibatna tumerapna ka diri salhapi anu memang anjeunna mengko tina ajaran agama. Hayang hirup beunghar ku jalan para mitra sadaya mementa ka anu naon teh lain anu kudu dipenta ku urang. Jadi cekolot baheula ulah sok sapenta-pentana lamun lain pentaeunana cenah kitu. Ulah sok saomong-omongna lamun lain omongkeunanana. Ulah sok satenyo-tenyona lamun lain tenyoeunana kitu para wargi sadaya. Janten jelas. Eces dina ieu dongeng tiasa kagambar para wargi. Kalakuan salhapi anu mumpang tina ajaran agama anyeuna baris narima hiji akibat tina kalakuanana pribadi. Da Allah moal hartos nama ngahukuman hiji jalma para wargi sadaya. Upami jalmi eta para wargi sadaya henteu midamel hiji padamelan awon, moal dihukum kuna maha kawasa. Namung dihukuman soteh nu ngahukuman teh dirina pribadi. Kantun dibalitungkeun we engke para wargi. Midamel kahadean tangtos para mitra meunang ganjaran. Midamel kagorengan tangtos mana keingi azab anu tos dijanjikeun teh para wargi. Margi dijelaskeun
sing sahawae dusa jeroning lumampah sabajelan kahirupan bari kawas numang pangmengpeng tului mangprung tunggu diraru catang dirumpak tan wane janji Allah baris ngabukti azab anu maharohaka geus disampakeun dina mangsa dihisab berawargi. Ieu katerangan jelas. Nah urang hoyong itu model kitu tangtos sareng galim sanes. Ah, mangga rupina duwi ka dieu bae para wargi, atuh sapunya rek pegat simpai paturai patepang deui, atuh Wan Ahmad sareng tabilih kasabit nami kasabat tempat, aya nami-nami para wargi atuh tempat para wargi hapunten ieu mah mung karangan malulu, teu aya buktosna. Bilih nanyakeun cenah aya bagong nyegik sakada bagong teu aya, ieu mah ngan sakadar kanggo silim bungkul para mitra. Kanggo silim kanggo contoh pieunteungeun silim para wargi sadaya. Janten ai silim mah bohong teu aya buktosna. Wilujeng kantun bae ka sadayana permios.